Halo, sampurasun, assalamualaikum. Simkuring cepot dina dangat ayeuna bade nyarita pituah-pituah manawi bahan katampi aya hikmah sareng manfaatna tah kanggo saliranya. Tapi jangan lupa subscribe dan like-nya. Come on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Nu ngawal salam mugia paranjang yuswa arageung milik digampangkeun ibadahna, digampangkeun usahana, cing jadi jalmi anu kasurupan, sanes kasurupan ku dedemit, ku eyang-eyang, ku jurig jarian, tapi cing kasurupan ku rahmat sareng pitulungna Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalayan urang sadayana cing jadi jalmi anu babari maut, Bu. Amin. Mending hese paeh, mending babari maut, Ibu. A'udzubillah. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Hokna dialitan Sep. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasy syaithanir rajim. Al-ayah. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, anikahu sunnati paman lam ya'mal bisunnati falaisa minni. Al-hadis. Para bini sepuh sadaya, kiai, ajengan, ustad-ustadah, santriwan, santriwati, hormateun simkuring, Bapak Camat niwas setapna, Bapak Dandramil, Bapak Kapolsek, anu sami eta ge hormateun simkuring, sesepuh ulama tingkat kacamatan, Bapak Kuwu miwastapna, sesepuh ulama tingkat desa, Bapak RW, Bapak RT, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, miwas sadayana hormateun simkuring. Alhamdulillah wa syukrulillah dina wengi ieu kalayan kodrat irodatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Simkuring tiasa ditepungkeun lawung, mayunan panggung, amprok jonghok, mayunan balandongan. Taya kajabi simkuring teh parantos heubeul pisan ninggal dina kalender aya acara di Ciberem
malah panayagan mah nanyakeun sareng abdi henteu cekeng henteu ieu mah duitna ku aing sorangan. Nyaeta kaharewosan ngalangkungan HP ti Ustad Ayub Kiai Haji Dr. Anes Ustad Ayub wayahna cenah Pak tong nyanak wayang cenah bapak teh nyalira we oh cing teh ai waktuna kosong aya eusi mau wayahna we pek kaleresan kosong. Margi da nya kitu sim kuring sareng Ayub teh mun dina sinetron mah Jin jeung Jun. Jun sim kuring Jin na teh nu tadi. Bakyul jeung Tuyul. Bakyul na sim kuring Tuyul na Ayub. Ai dina agama Islam mah ceuk dalang Kresna lan Arjuna teh parantos ngawangun lorok-lorok ning tunggal gini gitunggal rasana dinulu sejen rupana lir tangka teureub jeung keleuwih mungguh teu aya bedana ngan aya beda jeung beda deui. Tah tina beda ieu sakapeung jelema sok parasea. Numawi di dieu sim kuring paralun narutus gunung palias narajang alas ingis nubrang pasir lungkawing. Ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana. Bilih aya cara nu kacanak ti desa nu kabantun ti kampung nu kajingjing ti pakemitan sim kuring bilih teu sapuk sareng pamanahan urang dieu mugia ngahapunten ka sim kuring bade ngahapunten bade komo para kiai santri ajengan ustad ustadah bilih sim kuring ti juralit dina ilmu tajwid rehe dina ilmu mantek teluyu dina ilmu mantuk teloyog dina sorop nahu jeung sajabana muga tiasa ngahapunten gasim kuring mah pasehna dina basa Sunda. Puji sinareng syukur eta tetep kagungan Allah. Puji sinareng syukur kagungan Allah urang angge ti detik ka detik ti menit ka menit ti jam ka jam ti poe ka poe ti minggu ka minggu ti bulan ka bulan ti taun ka taun. Naon buruhna di mana urang angge puji ai buruhna teh bakal nyumpingkeun rahmat anu disebarkeun ku junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil tuh jadi lempeng ngan rata-rata dina basa Sunda ya kan rata-rata urang nyangakeun puji sinareng syukur ka Allah sedengkeun ceuk harti alhamdulillah ari sadayana puji eta kagungan kunaon dibikeun deui gablek ti mana asa bener deui rata-rata nya Pak urang nyangakeun puji ka Allah gitu ceuk Allah teh apa nu aing kartos sadayana puji kagungan utek tongo walang taga roh peti gogodongan sadayana tunggal makhlukna lain hinaeun tapi pujieun wong kakara kaurus sadaya alam dah basa Sunda kade naon margina margi nu bakal ngaraketkeun kana rasa manusia lintang ti basana moal aya deui nu bakal apal kana basana lintang bangsana
sok ibu papatahan ku basa Irian lano tak samalatu lak putane sulak pada talu pak kalau adu kartos teu bu tuh da aing teh arti teu da eta mangarang jeung teu bisa balikan deui ngan ukur samot kadangu nepi makana hate henteu ayeuna di papatahan ku basa Arab marukana agama teh ti Arab beureum sia cenah ngalamun ti Allah kana hate gara sok rasakeun ai manuk maraban anakna naon pangna maraban anakna nyaah ti Arab lain eta manuk dumeh meureun dumeh engke di alam kubur teh cenah aya nu nakon man rebuka ku bahasa naon tah saha nu nakon teh malaikat sanes malaikat tingali dina Quran papai aya nu nyaritakeun eta ceuk Quran yen malaikat urang Arab nu mawi keur naon disebut adil atuh Allah teh rekep deng papak sarua nu mawi di la ilaha di dinya katunggalanana teh eueuh angin Allah we wungkul nu mere jeung nu dibere nu nulungan jeung nu ditulungan nu dijadikeun jeung nu ngajadikeun saha anjeunna wungkul ai anjeun teu boga naon-naon la haula wala quwata illa billah alieu di mana pangihna dina bismillah bi ismi lahi bi harapna harap jar nu ngajerkeun bener kiai gitu oh bisi salah bejaan aing nginum tah rugina jadi kiai teh kieu cai ge herang we teu cara keur ngadalang hanapun gebog teh ranginang wajit cau bakakak amplop ipis nu kieu mah aya dek ngahargakeun sieun ku katerangan jadi saha-saha nu ngajuamulikeun ayat-ayat kami kana barang nu teu sapira maka langgeng di neraka salilana hek sia nu mawi upami aya kiai ngahargakeun dagor cukang irungna tuman natu sieun ku katerangan anu bieu jadi saha-saha nu ngajuamulikeun ayat-ayat kami kana barang nu teu sapira langgeng di neraka sali nu matak tong nyapirakeun ka aing teh aduh alah sawios digitukeun jadi bi nate harap jar nu ngajerkeun bi ismi mudhof artina panyaranean bi ismi lahi mudhof ilaih artina nu nyarane ta ai urang nyaranekeun diri ka saha ka Allah make modal naon ti Allah keneh modalna teh nyaeta Ar-Rahmani nyaahan dedehan welasan jeung tak eta nyaahan dedehan welasan asihat teh ngadengkek alhamdulillah teh sok bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ar-rahmani tuh mana barangna teh ayeuna urang nyaah barang bere ka batur tuluy batur temulang tarima ka urang ceuk urang teh deui si kehet
dipikanya ku aing teh mana ka aing mulang tadi mana Ar-Rahmanir-Rahim paneuri nu pika teu mulus eta atuh teu jadi raja di poe akhir lamun kitu sabab kaituna ge Malik yaumi nu ngarajaan di poe saha nu ngarajaan teh Bo nu ngarajaan di poe akhir teh saha Pak Allah. Jadi di akhir jadi raja teh ayeuna meureun Allah teh karek hancip teh. Awas siki ieu. SBY di Jakarta numpak bus. Turun di terminal Kuningan atau di terminal Bandung. Tukang beca moal nawaran ka SBY teh. Taksi moal nawaran sabab eta teh raja da raja mah dipapang. Tah hasil tina Ar-Rahmanir-Rahim. Hasil tina nyaahan dedeuhan welasan asihan nepi ka mulus ti awal nepi ka akhir anjeun teh bakal dipapak ku rupa-rupa kanikmatan, dikensa, ditukang, dihareup. Cek kiai mah widadari tapi sebaliknya lamun gagal dina Ar-Rahmanir-Rahim lain dipapak sia teh dipepeg sebenarnya si kartos tah kudu nyiki atuh ieu mah dina teori wungkul ngaji teh model ayeuna nu di luhur teh palinter teh teori wungkul ku ngaran seblakna teh palalinter. Dina teori mah nu matak ieu nagara lamun dipingpin ku jelema nu pinter cilaka sabab ilmu ngancikna dina otak mun otak kaancikan ilmu urang bakal pinter geus pinter bakal enteng usahana loba hasilna ngan gede dosana naon sabab nu pinter mah usahana kanu bodoh da kanu pinter deui moal daekeun kartos sia mate bawa agama bawa dina hukum konstitusi kabeh pinter wungkul dina teori dina agama pun kitu deui loba katipu daya seseueurna dina agama teh diurang doktrinasi pragmatis tidak berdasarkan empiris kumaha atuh cenah sangkan eta pinter teh lempeng barengan ku iman ai iman ngancikna dina ati mun ati kaancikan iman urang bakal bener geus bener bakal enteng ibadahna loba amalna jadi ayana ilmu jeung iman teh keur ngadalian hawa ai nafsu ngancikna dina akal jeung elingan mun akal jeung elingan geus kancikan nafsu urang bakal salah geus salah bakal enteng cilakana loba kahayangna bakal tega ngahalalkeun kana sagerupa cara. Matak sim kuring dititah asup kana politik abrigan teu sudina ge. Naon jadi asup kana lingkaran setan. Sawios dikitukeun. Moal anu kasinggung paduli tong boro kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing. Kumaha cara pasnya pun anu newak meungpeung lineuk aing tewak. Baru kitu kiai wani. Tapi dina bener. Batur mah demo ngaruksak, anarkis kurang mah ngomong na ulah. Sabab naon? Sabab kedaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat. Bebas mengemukakan pendapat. Sabab naon? Republik. Re itu kembali, publik itu umum, dari rakyat oleh rakyat untuk ayeuna dipakai kabangharan maranehna tah si goblok teh. Iblis teh. Ka iblis cenah ngambek ka sim kuring, cek sim kuring teh aya si lain, iblis lain. Lain tong ngambek goblok atuh.
Padahal teh iblis teh lain bungkelkan jelema, padahal teh gelar ngabangkang. Jadi sifatna tanu kayak orang gua. Soal khutbah nikah mah tadi terus ku Ayub. Simkuring mengarukur ngadoa wungkul da sakinah mawadah warahmah mah ayeuna eukeur. Ieu panganten teh didoakeun cing mawadah sakinah warahmah eukeur teh. Tah cing langgeng eta teh kena pika aki-aki. Siling pika nyaah kitu teh siling pika cinta teh. Leres? Imangan mudah-mudahan we ka Allah teh mudah-mudahan. Doa we nurulung bari teu nepi. Melaksugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Padahal doa teh ngabutuhkeun gawe, doaan yad'i yad'u ud'u. Doaan yad'i yad'u ud'u, jadi ud'u di dinya ulah bi makna menta tapi pengabdian. Dijawab ku Fatihah memewa iya kana stain naon heula Bu? Iya kana budu pengabdian heula atuh. Ieu mah jo menta gaji we macul acan. Teu gablegak kenyos. Kada kulit beungeut teh nu kitu teh. Licik ai menta ka Allah nurulung ai pengabdian diluli-luli teh teh licik nu kitu teh. Man lacaka pahu walaciku watuplika duburuhu. Jadi man lacaka sing saurang jelema nu licik pahu walaciku maka kudu dilicikan deui. Watuplika duburuhu jeung lamun teu beunang dilicikan tajong bobokongna hirup-hirup. Ta eta teh hadis lain, Quran lain, riwayat Bahrawi jampe ngurak. Nginum. Pugu udah beteng aing teh drum gitu. Sugan Bung Hak wae datang ke Bandung. Tuh pan nepi kana hate nepi teh kana hate. Pangna seuri ge nepi. Tah lamun nu seuri bersih hatena, sok tingali nu baeud. Leres? Tah lamun geus seuri sup ayat. Matak ayana wayang teh kitu cenah sareuri heula. Bos ayat ku Semar ku si Cepot kitu. Wali teh baheula. Cenah sareuri heula. Sabab teh cenah seuri sakali bari ngeunah teh namahan umur 5 menit. Nu mawi upami palai panjang umur pek susurian ti mimiti nyaring nepi ka sore susurian ulah eureun-eureun. Cing nyiki dina agama teh. Tingali deui dina siki jero siki aya naon? Aya mataho bisanya jadi siki nu naon? Siki nu kumaha nu jadi teh? Nu kolot nu ngora. Dah eta. Dan di urang mendoktrinasi pragmatis teh assalamualaikum jadi punten geus sok. Tok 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 kana pantau teh assalamualaikum. Eueuh nu nemalan da eueuh jelemana. Bukit tarik. Assalamualaikum. Padahal doa teh. Malah wajib ngajawabna ge. Ayeuna eueuh nu nemalan mubadir. Innal mubaddirina kanu ihwanas sayatin. Sanyana nu geus ngamubadirkeun kana eta perkara jelas barayana setan. Hek sia. Pek-prekan ya. Urang heuh jelema urang dipek-prekan ku hukum. Tapi aya nu dipek-prekan ku hukum nih. Heuh nu ngaji loba boh dina TV, dina ceramah-ceramah kieu angger korupsi manoyot. Ditungtun ngelel teu ditungtun ngelel. Naon nu kitu? Anjing. Tak Allah teh teu beda ti urang aya nyarekanana teh si anjing teh kitu. Ditungtun ngelel teu ditungtun ngelel.
ngan urang mah urang Sunda bubuhan disaring entong ku anjing atau ku anyir aya ayat nama anjir mah Pak Anjir teh Pak Anjir jadi bejaan hei nu disimut ketik itu maksudnya mah dayana mah loba disimutan atuh hayang jadi pejabat disimutan ku omongan kuring dek melaan rakyat dek nepikeun aspirasi rakyat padahal geus gek mah ka itu teh jadi bang sat bebaligo we pagede-gede daek datang ke kampung-kampung arengeh-arengeh ngajak seuri ngadak-ngadak bagur sakedeung ai geus gek dina kursi ngadon culang cileung neangan palingeun da orientasi na karena kekawasaan karena kedudukan lain dek jadi media bongan saha bongan bangkong kacai teu dimanikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong ti tukang karena janji teu bisa nepati napa saya wanian-wanian teh anana sarua mereka bakal paeh kuring bakal modar sebab di hadapan Allah mah sarua rekep dengdeng papak saru sok engke layon SBY di mana maot dagangkeun ka unggal pasar aya nu meuli moal tabandingkeun hargaan mana jeung bangket teri lauk nu pangleutikna wayaw nepi ka dipake sombong kapangkatan pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwugah eta kabeh helas tuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa teraskeun Bu sawios dugi ka subuh podarane aing atuh aduh ngeunah teh nyiksa baturnya gitu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun aya nu maot teh ibu ungkul nya aya pasaran ge digotong di jalan yo innalillahi rajiun padahal pasaran mah dek diomean da ruksak padahal innalillahi henteu innalillaha henteu innalillahu alif lamna beda itu teh mode alhamdulillahi bismillahi tuh innalillahi mah Bu hi mah kana gawe ka ituna teh mode alhamdulillahi alif lamna teh alif lam al istighroh teh jinsun kuliyun tahtahu aprodun kasirun jenis hiji ngurung ka sakabeh jadi sakabeh teh sadayana puji gitu beda deh jeung aloha inaloha wa malaikatahu yusoluna ala tuh tak eta mah karobuna tuduhna saha robuna teh pangurus saha pangurus teh Rahman Rohim Jabar Kohar Malik Kudus Latif Bumi Cai Angin Seuneu eta reng-rengan kepengurusan tak eta nu raeng maca sholawat mah ngadaru'a doana naon Allahumma Allahu tama alif lamna alif lam alil milki alif lam ma'rifat tuduh kana kecap kagungan cenah lieur Pak Asep cenah apaan Ar-Rahman teh Allah sumohun Ar-Rahman teh Allah Ibu geus sok ngaji bahasa Sunda we Ari Ar-Rahman teh Allah mangga Bu mung Allah sanes Ar-Rahman tah gitu lieur teh Bu lieur tah ari agama mah lain keur nu lieur tapi keur nu mik nah cenah pasepan Ar-Rahman teh Allah leres Ar-Rahman teh Allah mung Allah sanes Ar-Rahman palai ka hartos dupi ceuli naon ngahulang ya teh ngahulang teh
mikir atau nunutan. Hebatnya tauhid, hebat. Ar-Rahman teh Allah, mung Allah sanes Ar-Rahman. Kuring nanyakeun ai ceuli naon? Cepil mah lemesna. Bahasa Sunda apa? Eta dina cepil ibu aya sireum. Dina ceuli abdi oge aya sireum. Tuh, ngomong bahasa Sunda mah. Wartosan tong. Ceuli teh ngaran. Naon cenah? Ngaran anu mana? Ngaran ieu tah. Tah ieu ngaranna naon? Berarti ceuli teh naon? Ngaran mana? Tah ieu ceuli saha? Ceuli Asep. Leres ceuli mah ceuli Asep, ngan Asep lain ceuli. Kartos. Sim kuring keur lempang. Aya nu nyalukan ceuli ka dieu, berengbang teh ceulina teh nyamperkeun. Kitu henteu? Kumaha lamun Pasep ka dieu. Nyamperkeun jeung ceulina. Oh gitu. Jadi dicakup ku la ilaha Rahman Rahim Jabar kabeh kacakup ku la ilaha Lamun ibu aya nu naroskeun di mana ibu? Janela ibu, panto ibu, WC ibu. Da moal kitu nanyakeun teh imah we. Tadi imah teh pinuh ku rupa-rupa ngaran, kasok-kasok, kenteng, tihang, tong dipapai kabeh. Diwakilan ku im ta Allah teh ngawakilan ti sakabeh jenengan. La ilaha sia. Lieur teh ayeuna. Tah gitu. Minum. Kartos. Jadi Rahman Rahim kepengurusanana teh. Pami teu aya eta. Pami Allahu mah tuduh kana kecap kagungan. Allahu Akbar, Allah nu kagungan kaagungan. Allahu nurun, Allah nu kagungan cahaya. Kade bisi Allah teh cahaya ulah. Teu make kagungan teh. Allah teh cahaya engke akibatna kumaha? Mikir ponok dumeh Allah teh cahaya jadi dikir oge la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha buri nyai tah panggih jeung Allah. Nah aing ge tidak goreng buri nyai gitu. Tapi ulah salah daknya berai tanda-tanda keagungan Allah bakal katingali ku ibu. Hireum bisa hirup mana pejitna kumaha pejitna eta tanda-tanda keagungan saha abu. Bakar kapapai engke. Nu mawi tong bohong ibu. Imalah haola jadi nekad. Hartina teh nu mabok geuning Pak bari nginum teu ngeuna euy aing kaseredkeun tu ku si goblok tingalikeun peuting engke dina band ku aing mah dikadek aing malah haola we anjing eta lah haola lah haola dibawa mabok lah haola dipake nekat mun jauh eta bangsa urang duh malah beh dieuna tega ngabom batur jadi teroris leres naudzubillah summa naudzubillah al islamu mang salama muslimun nabilisanihi wa yadi ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun jeung papada baturna kulisanna jeung kuleungeunna urus heula diri sorangan tong kamikiran batur cenah pan urang teh cenah ibadah maehan Yahudi teh tah sifat Yahudi anu aya dina wujud anjeun geura pek paehan. Urang singkatkeun. Pilih lami teuing da beuki peuting mah sok tarapit Bu. Seperti sim kuring tadi dina muqaddimah. Fa idza qara'ta Qur'ana fasna'id billahi minasyaitonir rajim. Tugas teh Bu maca ta'ud teh.
perintah saacana maca Quran teh pek salindungkeun heula awak maneh ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu jadi we kecap atawa jadi kalimah auzubillahi minasyaitonir ari a'udzu teh asal tina kecap wau da naon margina harokatil wau ilal aini jadi harakatna wau tukerkeun kana ain pasoropa maka surup audzu ay akdiru artina kedewasaan matak siki nu bakal jadi teh anu kolot nu dewasa dewasa ilmuna, dewasa jiwana, dewasa segala rupana. Malah beh dituna kajerokeun tahu sakedik. Kajerokeun sanggup mikirna mau asuh udon. Abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat eta ceuk taud. Leres? Saha bu nu dilaknat teh sok jawab kene da mau dibui sok rek salah bener oge nu dilaknat teh saha setan kusaha iraha jadi kuring mah nyakeun teh iraha baheula jadi dilaknatna teh baheula ari ayeuna eta setan dilaknat keneh teu bu dilaknat keneh teu dilaknat jika jadi kepangi lain urang wungkul loba nu teu mikir nepi ka nya teh jadi we ngacapruk kaituna teh Adam keur ngajepepeng. Woi para malaikat sujud tak ka Adam berat sarerea sujud ka Adam para malaikat aya hiji nun teu saha encan malaikat iblis mapan gelar malaikat nu hiji teu sujud ditegor ablasa ngabangkang bedegong gitu jadi kuring nanyakeun ari ayeuna dilaknat keneh henteu eta setan ku Allah bu ai setan kenging saha ke ya Allah ngalaknat tepi ka ayeuna naha Allah dendam ai setan menang saha atuh ngase Allah kun erek dilaknat wae mah bayangkeun lamun setan teu sujud anjeun moal normal lamun setan milu sujud anjeun moal normal rasakeun balikeun ulah mitos ieu mah nu dianggap nya teh dunia fantasi sinetron ayeuna radio sinetron si Elisa disiksa nepi ka mewel padahal si Elisa mah beunghar kikituan teh dunia fantasi itu dianggapnya teh lamunan tulul amal teh panjang lamunan sok rasakeun ku ibu wujud can bisa naon-naon tuluy malaikat sararujud awas denge ame rasa tuluy rasakeun dina diri urang aya nu teu sujud geus sok ngan ngagoda we hayang ngagubrakeun ka urang teh naon nap tapi lamun eueuh si eta moal normal anjeun karasa teu tah nu dicaritakeun ku Quran teh sia ieu ngalamun terus atuh ceuk dalang ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu caket gera raketan nu deukeut gera deuheusan moal jauh tina wujud moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang gera perak gera pangihan cirina satangtung diri man aropan nafsa sing saha jelema nu geus nyaho ka dirina nyaho ka gustina
di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna, lain bodoh teu bisa maca jeung nulis tapi teu umaku. Sadayana oge bi qudratillah, bi iradatillah, bi idnillah, bi fadlillah, bi aunillah, bi hikmatillah, bi mujizatillah, wa bi rahmatika ya arhama. Tuh bi mana nu siana? Hek sia. Mun di araraku, mun asa pang benerna geuning. Nu ego ku dalil. Nu matak sungut kaput. Ieu mah engke cenah di alam kubur dan bakal ngajawab teh leungeun da sungut mah di kaput. Lain engke ayeuna. Kaput ye lamai teh ibu ku lapad jalalah. Dikir padkulullah dikron kasiro. Kartos jawab ku leungeun. Iraha di alam kubur pasep ayeuna. Itu hotel jalan eta menang nu buntung. Jawaban leungeun. Ai nu nemok ngocoblak teu Bu? Ieu keusik disodok. Ditaplokeun kadinya. Gitu teu. Ieu we nu ngocoblak mah leungeun, jadi we imah. Bisa maraban anak pamajikanana tuh. Hoirunas anfa'uhum li, jadi panghadena jelema nu aya gunana keur balare tah jawab ku ibu. Ieu mah engke we engke mah kumaha engke we kumaha anjeunna tuh tong aya kahayang sia mah ulah aya kamung. Seperti kieu inung jok inung keur lanjang bapak keur bujang. Bapak emut teu kapungkur. Pak emut teu. Sok ada mah dibui. Ibu orang heureuy we eusina mah. Inung keur lanjang bapak keur bujang baheula bapak emut teu. Teu. Tah waktu harita keur teu emut palai tuang teu. Hanaang teu. Teu nya. Geuning eta inget. Tah ibu bapak teh harita teh keur aya di alam kalanggengan. Nikmat leres geuning eta inget sia teh. Ieu mah alam langgeng, alam baka, bari teu nyaho barangna. Ibu uninga alam baka alam nu teu kaselang-selang. Alam nirwana, alam asal poe panjang nagara tunjung sampurna, alam nu teu kaselang-selang. Ai beurang kaselang teu? Kaselang ku? Ai peuting kaselang teu? Ai beurang peuting? Tah langgeng teh eta sia mah kojor gitu. Balik deui we kainya kabeh baralik deui ngageblek deui kana mahana. Ieu cai Bu kumaha warnana atawa bisi eta mah nyieun si kopi nu lekoh teh make susu jadi kopi su canak sagelas ka tengah laut bahekeun heuk teangan deui panggih moal naon sabab teu panggih sabab ngageblek jeung maha cai pada aya kartos bi kalinglung kitu kumaha nya dadalang nu mangihkeun kitu mah sebab kiai santri mah ti hilir mah paina ngan kade loba aliran di dituna bisi bengkok kana aliran itu aliran ieu ai dalang mah ti ditu tina sirah cai ka itu tah marilung ke ka dieu kabeh ngamuara we di laut ngageblek deui we. Jadi back to basic, kembali ke semula gitu. Innalillahi teh mun ceuk urang Sunda mah muncang labuh kapuhu.
muncul falsafah Yunani kuno mah ex nihilo nihil pit lamun ceuk bahasa Arab meureun makanna alla makani muncul situkul mah kembali ke lab nah, kembali karena Quran jeung sunnah roh tah gitu ieu mah noyod we kadang-kadang salat dikeureueuh tapi dijabah doa henteu seueur nu kitu seueur naon panyakitna nya da teu dewasa bubudakeun keneh gara saha kurang papai tugas salat kumaha aqimus salat adegkeun salat gitu urang syariatkeun nya batur mah tunggeus ngadegkeun tower leres saenggeusna tower diadegkeun ibu kagungan putra di Jakarta cukup mencet nomor nyai cager di Jakarta sae mah usum naon nyai di Jakarta sum demo cing nyai bawa ke demo mama yang pais demo tuh ai tadi Ustad Ayub mah nyaritakeun negatifna ieu mah positifna nu deukeut aya nu jauh dideukeutkeun nu hese digampang ku ayana salat ku ayana diadegkeun nah cenah ai tower geus ngadeg tapi HP teu nyambung keneh can dicas meureun taradek ngaji meureun ibu ka ajengan ka kiai teh pewaris nabi hek sia teu nyambung keneh cenah Pak Asep ieu teh HP teh eueuh pulsaan meureun tara jakat meureun sia teh teu nyambung keneh cenah Pak Asep alah HP-na digadekeun ta eta nu leuwih ruksak mah daek salat ngagadekeun salat ngagadekeun ibadah kana pangabutuh hek sia mana ikhlas ibu da eta teu ngarti atuh dah teu nepi ka siki karunya ibu dina doa we wungkul bari jeung basa Arab bari teu nyaho hartina teu nyaho sunana dek nyambung kumaha kana hate useup sisi leuweung kieu ti isuk jedur sampai ka sore jeger tueuh nu nyangut hiji-hiji acan pan jadi suudon ka aloh suudon teh nah ya aloh lauk mah tuh maung-maung cenah ka dieu kudu nyung teh maung dah yang nginum meureun nya ngagilisir ka manehna ya Allah da abdi mah banyol ti Cibeureum dek ka Lur Agung can aya kandaraan baheula mah ya Allah duh was nu heueuh we da geus pinter maca Quran teh tapi teu nyaho hartina ya Allah lekoh teh abdi bade ka Lur Agung itu pi hujaneun pi ka mendung gitu ya Allah abdi saacana pi ka Lur Agung mah ulah waka diturunkeun ya Allah Fatihah 7 balikan percaya da kana doa ini teh teuneung ku percaya mana teuneung ai pelbah kiara domba geretek teh hujan kawas menang nyicikeun manehna sinut-nut teh disaung bari ku kulutus nah eta Allah nepi ka teu apal Lur Agung acan seueur geus sok dina agama nu suudon gitu leres tak akibatna teh kata apa siki teh ya geura sok ibu abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat Udin dagang bonteng talaah ku emutan ibu saha tanu dagang bonteng teh
Udin tuh pentingnya jalan cerita teh. Udin dagang bonteng tak iya unggulna sastra tak. Udin dagang bonteng brai dina kepala ibu tejo katempo jelema ngaranna Udin keur dagang tak kitu. Ewon meuli ka Udin sakilo saha tanu meuli ku Ewon eta nu sakilo dirujak tuluy dihakan saenggeusna Ewon ngahakan rujak bonteng Ewon nyeri beuteung muntaber alatan rujak bon nyalahkeun teh ka Udin teu da Udin mah dagang kartos setan iblis dipasihan modal ku Allah keur ngagoda manusia naon kidib kitman biladah hianat kidib kitman biladah hianat nafsuna amarah lawama sapiah mulhamah kadieuna syirik pidik jail kaniaya iren panasten dudupak lulumpak ngupat cimuat ujug ria takabur nyaci maki siksik melik teu kaopan teu payaan cap jahe buntut kasiran merege hese koret hak saha tah hak ari ibu manusia kagungan hak ai hak manusia ti dituna sidik tableg amanah pato nafsuna mutmainah mutmainah rodiyah mardiyah kamilah hadieuna nyaahan dedeuhan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajahit kanu titileum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyaangan kanu poekeun eta hak saha tah ari hak ibu diantep ai ieu setan nawarkeun syirik ku ibu dicapluk saha nu dilaknat teh cing talaah setan teh ngagoda ka ibu nawiskeun syirik pidik ngewaan ku ibu dicapluk jadi saha nu dilaknat teh ustad teh ngalamun tengah peuting Quran tamat Ustad Ayub mah gebeg gue sabab dina memori dina ingetan Ayub da muih di tepa memori teh kitu eta nu matak urang di ka Arab kudu tawaf teh sabab lamun eueuh nu muih da moal harirup araranjeun teh moal bumi muih bari ngurilingan panon poe tadi dia ge otak teh kitu we inget ka anu tuluy ku urang teh direm sahiji ini inget blog cicing teh rekaman teh tah terus muter inget nu dilaknat setan padahal setan teh nyanak laknat kagungan Allah kangge naon da kaituna ge ila ai setan ngagodana ibu atas nama saha ya Allah abdi rek ngagoda anak putu Adam diidinan teu jadi atas nama saha ngagoda teh dek kuat kumaha anjeun da atas nama Allah teh ngan kasieun setan kasieun iblis dangukeun ila angin ka jalma anu iman jeung amal soleh ka anjeun abdi moal mampu kartos tah bayangkeun lamun eueuh si eta da moal normal deui tah urang teh kari ngatur di dieu lamun aya syirik pidik kewaan teh kade kuring bakal kalaknat ieu garasyo ceuk tatangga tong boro pangeran tatangga ngalaknat tong ulin jeung jelema eta naon jablay kalaknat teu Pak nek ya tajauhkeun tina laknat-laknat eta abdi nyalindung ka Allah ya Allah tina pirang-pirang godaan setan godaan anak anu ngalantarankeun dilaknat
jauhan tak eta pikiran dewasa teh Pak. Ieu mah aya aturan geus aki-aki tapi bubudakeun keneh. Aya budak keneh tapi geus koloteun geus dewasa model nu dipasantrenkeun leres tah ayu budak keneh si keneh da sim kuring mah nyaho budakna jeung nongtot bool jeung tapi ayeuna geus koloteun dina agama kolot dina ilmuna. Ieu mah geus aki-aki geura borora malah ngadenge nu adan teh ka euy nu adu manuk cenah geus disada deui. Si goblok tara-tara teh sasari sia neuleuh teh mun disiakeut. Ih lain sebenarnya mah sih. Sebenarnya mah aing teh geus 30 tahun teu ngalaman kikituan. Ayeuna aing aya jorojoy kira-kirana sih daek sia teh. Baruk sia teh Hasan aya kahayangnya. Heeh. Sugan teh aing wae nu kitu. Sarwana geuning si goblok teh. Heeh, hayu atuh mung penghujan. Wah, atau si Aki dikitukeun teh dirig-dig sini nih digusur ka kamar. Dor we gatrik. Eta si Nini tepi ka ngajerit atuh 30 tahun gitu atuh. Alah sia Hasan. Naon sia teh kawas gadis make ngajerit. Lain aing mah kaget. Kaget naon? Eta bobogaan sia beut jadi gede gitu. Goblok lain gede nilep itu geuning. Aing nilep jadi 3 atau pugue ngagunuk. Aduh. Si Nini nyaah meureun ka salaki isuk-isuk ngalah akar eurih, akal jame. Wah dipanggodogkeun. Ta inuman ku sia kanya ari aya keneh kahayang. Di inumane ku si Aki saminggu dijabah. Yo pudeg-deg. Ngebeling atuh. Eta we ngajingjing teko ge kitu kuleungeun dikait ku si eta. Begat angkot nanti lain ku curug kitu dijecek. Atau si Aki atau jadi ayeuna mah sia Esi. Hayu deuleu nyaring. Alah heueuh wae dulu. Wah, dan tak parah deui der we ayeuna mah. Aya basa eta mah pan si Nini nu ngajerit. Ayeuna mah si Aki nu ngoceak. Alah, sia Esi. Sia teh make irek ieu teh. Meuni hese dulu. Lain hese goblok eta samping milu ka jero atuh sia teh. Aduh. Alah. Aduh. Alah, tah nu matak sim kuring mung dakwah teh kitu, Bu. Wah, cenah Pak Asep teh euy rame dakwahna cenah tibatan ngadalangna. Wah, cilaka rugi aing panayagan ti mana nyatuna. Nu matak teh motong ditarima sayeup sia teh. Tong sok somong gitu Pak Asep bayar 20 juta moal. Gableng aing 20 juta mah. 30 Pak Asep moal. 40 maksa sia teh kadeukeun. Alah. Neng geulis Kasep bra. Beber layar tarik jangkar parahu maju ke tengah lautan. Anjeun bakal ngambang di sagara rumah tangga. Eta parahu nu ditunggangan ku hidup duaan ulah ropoh, ulah rapuh, ulah ripuh. Anggur cing repeh jeung rapih mun cai jadi saleuwi. Mun darat jadi salebak sapapait sama manis sabagja jeung satanggung jawab ngamilik rezeki nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka koreh.
mawadah sakinah warahmah pagehan ti ayeuna keneh nepi ka pakotrek itu. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina pihoer. Hapunten. Mudah-mudahan doa Nabi tadi gelisnya hidup duaan tapi ulah lali syaur Bapak Ayub tadi ka Ibu Sinareng Karama. Doa penta doa anak dugi ka sasaepan kieu pan Ibu Rahma nambah katingkunya pamungkas eta teh ngais nu pang akhirna minangka ayeuna. Mudah-mudahan bae atuh urang sadayana oge Bapak hajatna cing kagentos ku rahmat pitulung Allah tilas ibadah nyata nikahkeun putra-putrina atuh urang sadayana hikmahna tiasa patepang kieu teh silaturahim jadi manyangkeun umur jeung ngalobakeun rezeki ku kituna aya nu bade doa aya ya nyangakeun doa sim kuring masa kitu permios sanes teu sono ceuk Ayub tadi dalolobana mah basa ti aing sia teh untung teu digugat geus sia teh hapunten dina sagaru pihak kalepatannya Bu Pak hapunten kasadayananya bersihkeun manah sadayana qad aflaha man tajakaha jadi hak didinya domirna kana hate jadi bagja pisan keur jalma anu geus ngabersihkeun hatena amin ya Allah ya Rabbah sakitu ti sim kuring wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.